Naon we. Ngajak gawe gitu. Heeh, ngajak gawe. Alright guys, kita behind the scene ya. Lain lah rek gawe gitu we teman. Serem kieu. Ulah tembang kaki teh. Kieu rada oh kieu rada gagah kieu dieukna rada gagah. Lapan ieu na kagencet. Tah Tong teh dikirimkeun kitu ka keluar-keluarkeun. Bakeun tah. Tah gitu. Mana nya? Tah kitu nya. Sok cik. Itu apa teh sok apa? Tong seuri man, tong seuri. Sok cik kan. Sok jadi andi jadi andi. Duh, bingung kieu neangan gawe ka mana nya. Sok. Sok. Ya rada tarik ngomongna. Sok ya. Bingung kieu neangan gawe ka mana nya. Nah, kitu nya. Siap. Aku mah di dieu pas pa dieu ningali emang. Nah, emang kamera tuh hareup ning. Mana itu? Kamera. Roll. Action. Cut. Aku turun lah. Gajleng kudu mah gajleng dinya. Jang. Jang, naon? Action. Jang, keur naon? Cut. Keur naon? Nya neangan gawe hese gitu. Cing milu gawe gitu nya. Ai teh dititah di dinya mah bro. Oke ka aku ngomong nya keur neangan gawe gitu. Cing milu gawe lah gitu. Nya ku aku kan diajak. Nya. Ngolongna ka Apu ka ditu. Ngolongna ka Apu. Ngolongna ka Apu. Siap. Ngolong ka Apu ka ditu. Tah gitu. Tadinya. Karena dia teh. Jang keur naon? Keur naon? Oh di dinya heula. Di dinya we meh ngajawab itu no, mun langsung emang mau ngajawab. Oh di sakalikeun di shoot teh. Heeh. Pusing tuh mau jawaban. Nah, teu boga gawe kita. Cing milu gawe. Gawe A kita abis teh. Milu gawe A gitu. Nya. Siap. Mun ieu geus siap bro, action ngomong iman, ngolongna ka Apu. Jadi geus ditanya ku Abi, ngolong ka dieu. Ngolongna ka Apu. Ka Apu kanu beungeut, kanu beungeut. Nah, kamera tanganna ceuli. Roll. Pesan. Keur naon Jang? Eta teu boga gawe ah, ngilu gawe ah. Heula, kabeneran ieu. Dia AA Bandung keur butuh jelema. Cut. Butuh jelema. Jeung kuat wajah aku. Kamera. Kumaha kumaha tah. Keur butuh jelema. Dia ngejawab berarti emang kebenaran AA Bandung butuh jelema. Tah emang ngejawab berarti. Ah abdi we gitu Kak, gitu nya abdi we ah abdi gitu. Abdi butuh pegawaian gitu nya. Sok bagian naon gitu. Anda mah. Nah, gitu nya gitu. Siap nya, ngolongna ka Apu. Ngolongna ka Apu. Ngolongna ka Apu. Siap. Nah, dia bah, nah dia. Nah. Cocok deh, ada cocok. Bisa tuh, naon anu rada lucu we. Urang butuh jangan macet rumah. Si Apu teh. Ngolongna ka Apu. Siap. Kamera roll. Action. Didinya di sana naon ti cuman hayang ngilu gawe jeung AA Bandung. Bisa kanu naon? Jeung AA Bandung, bisa kanu naon? Action. Abi mah naon atuh ah ngilu gawe deui ya. Cut. Ayo satik-satik wae man mah. Kamera roll action. Yang geus walah lamun geus siap digadag otomatis ku Bandung bawa ieu kadunungan ayeuna nya kudu siap kabeh ya, semangat pokona mah heuh. Ayo lah, urang ayeuna mah kadunungan ah. Karunya. Yang gigi ka mana? Oh ya. Mana? Bongitan. Bongitan gigi. Kan. Aduh. Minum lagi. Ah. Oh. Iksan. Tah, geuningan sia ku aing teh tayangan teh ti kamari. Aya di dieu ningan maneh. Kan kan. Gitu, di dia mah ka tinggal kan. Nah, ka dieu parat-paratkeun. Tong kudu nyamperkeun ka ditu. Ya. Kamera. Roll. Action. Tah, sia kapanggih. Ku aing diteteangan geus sababaraha bulan sia. Eta kumaha hutang? Cut. Ini balik kali nya kalau batu atuh. Nya, ayo bentar yuk lah. Ya. Kemudian pas ngabebeutkeun ieu. Entok.